Oh, liang ke di alam Mahzar. Halo, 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 halo. Kulahna itu tuh, yuk. Hampir setengah meter lebih. 1 meter daikeun. Yang ribut-ribut tehnya. Santai saja. Kalem. Soana non teh. Liang nama aman gitu nya we. Ish, wih, nah ka ditu. Tuh, burung busa ka Jawa. Benang? Aya ngayet. Belut? Heeh, belut satik. Dua kilo ieu mah. Ah, meriam. Meriam, meriam. Baya ada tarikan uing keur jauh di guruan cenah tuh. Di kota Hanap. Santai wae lah. Ke mana deui da. Mahzar. Halo, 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 halo. Kulahna itu tuh, yuk. Hampir setengah meter lebih. 1 meter daikeun. Liangna di mana karap ieu mah? Ieu mah lain settingan da liangna udara, darat. Yang nyaho deka. Nah, uu, nah rarai. Nah, welut. Hayo bedodi. Hayo bedodi. Bedo, bedo. Sok, udah. This, blut dia ya, banyak kan ya blut. Berarti itu video ada mana itu? Siapa? Blut ya. Oh, tata merian, tata. Wiu, lihat udara. Tika hari uangnya hoe ya blut mana gitu. Iya, ya. Tika. Gelo pan. Yang lagi di mana wah? Kenailah ngararisan sekian kali na tangga buburit. Lanjut ya lah pada ya cus. Oh karungan enak ada kadak-kadak gitu ya. Terus lohor jam 2 apa jam 3 itu tinya ho lah. Pokoknya jam sekiwe lanjut cus. Oh rokang gue ada songguron. Santai, santai, santai. Kalam liang na rumit. Bala, bala. Wish. Enggak yang ngelawan tuh? Santai lah. Allahu Akbar beraya asar. Santai we, yang ribut-ribut tehnya. Santai saja. Kalem. Soana non teh. Liang nama aman gitu nya we. Ish, wih, nah ka ditu. Tuh, burung busa ka Jawa. Ah, menang heula ieu mah. Gede kieu ahna. Nolog euy. Diantepan. Kuna baraya. Kuna malada lah. Cus. Cus. Tah, teh kieu neng teh. Hitam putih kuning bulut ge. Lanjut teh baraya cus teh. Nuing tadi dieu teh can ieu tuh. Lanjut teh. Baraya ada samaran. Cuman enggak dari awal, mohon maaf. Senter maneh deh eta. Diwarkeun we. Senter titipan HD. Ini lubangnya boleh diresing dulu tadi. Soalnya kehalangan mengantong mengeresek. Jeung eta kantong teh jeung mengeresek di. Jeung eta keresek teh kantong. Kadang-kadang jeung kantong teh di keresek. Ngejepluk teh ki. Gaya. Nah, orai lain. Mama orai nu pieu mah. Bulus teh. Wulut menurut saya teh. Udah ngehajar apa? Ulah tuh. Mundur. Benang? Ayak ngayet. Belut? Mundur saya tuh. Dua kilo ya mah. Ah, meriam. Meriam. Wih.
Oh, keningnya. Kuniang-kuniang ahna. Ih, newe ya gado tinggali. Center eta ngan halangan jaminun. Lanjutkeun ka ditu. Heeh. Anu ngalieurkeun. Kalah ditinggalkeun dede yang coba lain tulungan si ahna lada mah. Lanjut teh kamari ada tarikan uing keur jauh di guruan cenah tuh. Heeh. Di kota Hanap. Santai we lah. Ke mana deui da. Bangun babon nek beda berat tenagaan medoana. Lah ditu sedih kira tadengkan kadinya ngalincakna liangna. Hah? Berat eta mah belut. Naon? Nya cek dede oge. ABCD ngek-ngek. Mayan lah. Spesial wayah kieu we eta mah konggok-gok sarea atuh. Si ahna ya rarau di belah kitu tuh. Terus menang loba itu ngan teh kasut sawareh da poek jauh. Itu urang geus sigana kana karung lah. Itu di ditu man. Salam ka sarewe teh suka bumi ngurek peuting, ngurek blut di peuting itu ngurek peuting, meuting utang diurekan. Euy bayang yang baraya. Kalau do meureunan itu ya. Lanjut lah cus.